Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Nah, turkeun rebu-rebu nuhun ka hadirin sadayana anu parantos nyumpingan kana pangulam abdi sakula wargi, terutama ke Pak Yai pimpinan Pondok Pesantren Maulana Al-Karim, atur nuhun ka para santriwati santriwan, tehilap ka bapak-bapak ibu-ibu atur nuhun. Abdi ngulang ka ieu tempat sanes kanggo karena ngagungkeun kana sasih dilahirkeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanggo ieu acara dikawitugi ka akhir bade disanggakeun ka Pak Yai. Hapunten ka sadayana sakitu anu kapihatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Amma ba'd. Bapak, ibu-ibu, budak sadayana, alhamdulillah. Sakumaha diunggulkeun tadi ku Sahibul Hajat, Sahibul Maqasid. Rena orang kempeli dia teh ti aya sanes dan tawisna orang agungkeun kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kecintaan orang ka Kanjeng Nabi teh sabaraha dibandingkeun sareng para sahabat lain. Tapi orang mah ahli ibadah lain, jelema pinter lain orang mah. Antara minimal orang mah kecintaan orang teh ditampakkeun kalawan bentuk awasan shalawat Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka fa'aksiru as-salata alaihi. Maka sakulobakeun ku anjeun kabeh baca shalawat Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak sarasa seueur. Urang ningali sejarah para sahabat kumaha gambarkeun kecintaan Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ninggal Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu sadaya hartana dikeluarkeun pikeun perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan diantaranya kecintaan sahabat Abu Bakar. Nalika Kanjeng Nabi hijrah di Makkah ke Madinah, diriwayatkeun sahabat Abu Bakar mah ngulilingan Kanjeng Nabi. Selama perjalanan di Makkah ke Madinah, ngulilingan Kanjeng Nabi. Tujuanna naon? Ngajaga Kanjeng Nabi. Ngajaga jalma anu dipika cinta ku sahabat Abu Bakar Siddiq. Bahkan urang selaku umat ieu wajib hukum urang mencintai Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu ya mah sakedik lah. Barudak diceritakan ya mah
biasanya makan satu salawat bisa keburu tunduh ya mah. Ayo nawe benar. Kita ngeteng pembukaan. Hiji mangsa Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan saat acan Kanjeng Nabi pupus menjelang pupusnya Kanjeng Nabi. Berceritakan Kanjeng Nabi itu damang rada kami. Hiji mangsa ini Kanjeng Nabi manggil Bilal. Manggil saha? Bilal. Kanjeng Nabi hai Bilal kumpulkan para sahabat. Kumpulkan jalma-jalma muslim. Ayo ceritakan Bilal, bapak ibu ya, produk dengerin. Bilal manggil para sahabat, mobil khusus sahabat Khulafaur Rasyidin, sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, sahabat Ali, sahabat ini. Ayo kumpul di masjid. Di Masjid Nabawi kumpul para sahabat. Ninggal para sahabat, pupuhuna para sahabat kumpul. Akhirnya orang-orang muslim pada saat itu berkumpul. Semakin sore kumpul di Masjid Nabawi, di Masjid Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Terus kumpul seueur para bapak ibu. Kanjeng Nabi naik ke mimbar. Tahu naik? Naik ke mimbar. Di mimbar Kanjeng Nabi nyarios ke para sahabat. Ayuhan nas bahasa hai manusia, hai para sahabat sadaya. Nah, saksikan ku anjeun nah kaula tegas nyampaikeun perkara sadayana. Yen saenyana teu aya pangan wajib disembah Allah Subhanahu wa taala. Para sahabat cerita, "Na'am, bala ya Rasulullah, mohon ya Rasulullah, kami berjadi saksi anjeun sadaya. Anjeun terus nyampaikeun segala ajaran Allah. Yen teu aya pangan wajib disembah Allah Subhanahu wa taala." Kasih teh? Saat itu kan jadi mitra Rasul. Ditembal kepada sahabat, hampir sadaya para sahabat menyebutkan, "Bala ya Rasulullah, mohon ya Rasulullah, biasanya panggil wajib disembah hungkul Allah Subhanahu wa taala. Anjeun tos sadayana sampaikan ke anjeun ya Rasulullah." Pada mukti itu Kanjeng Nabi. Madu aku Gusti ya Allah. Iya jalma-jalma sadaya jadi saksi. Dan kaulah ya Allah tos nyampaikan segala risalah anu diwajibkan ku anjeun keur disampaikan ka umat kaulah. Kata sendiri. Tak satu segitu terus ayat titik terakhir Kanjeng Nabi di antara bisnis berhubungan dengan hakul adami. Hai para sahabat sadaya, kaulah jasa kedap pada menghadap Allah. Wah, masalah para sahabat sedih. Pada Kanjeng Nabi nyaritakan yang pada menghadap Gusti, artinya naon? Pada pupus. Wah, para sahabat. Jangan wahai para sahabat, bisi kawal pernah boga hutang ke anjeun kabeh. Sebutkeun ayeuna saha kasahana sabarahana ku kawula pasti bakal dibayar. Kaulah hayang menghadap Gusti teh, kaulah hayang ngahareupeun Gusti Allah tina kayang bebas, teu aya istilah papadanan aya hubungan hakul adami jeung kepada manusia. Pilih kaulah aya dosa kabeh. Hampura kabeh para sahabat. Para sahabat cicing. Bahkan para sahabat nyebutkeun dina hatena piraku. Kanjeng Nabi mah nu ngaran Kanjeng Nabi moal aya boga hutang. Kaulah kabeh nu loba hutang ka Kanjeng Nabi. Cek para sahabat. Kaulah nu loba hutang budi ka Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Kanjeng Nabi muka 3 kali naroskeun, "Hei para sahabat sadayana aya gantungan kaulah ka anjeun kabeh. Pilih kaulah boga hutang cek Kanjeng Nabi." Itu ka 3 kali. Sadaya para sahabat tak aya nu ngawanan. Hampir sadaya nyebutkeun dina amanahna. Kaulah anu boga hutang ka anjeun ya Rasulullah.
Terus jempe sadaya ya. Jempe sadaya. Jadi kata sadaya. Ayah nu ngadeg. Ayah sahabat nu ngadeg. Disebutkeun diriwayatkeun eta sahabat ngaranna teh Ukasa. Sarana diceritakan eta sahih sahabat Kanjeng Nabi itu baheula preman. Preman ngan tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nuturkeun Kanjeng Nabi Muhammad. Ngadeg nangtung sahabat Ukasa. Ya Rasulullah kaulah ya. Oh kabeh jamaah sahabat itu gembar. Naonan saya itu alam kabeh disopan ke Kanjeng Nabi. Kaulah Kanjeng Nabi. Cerita. Nah itu orang Ukasa. Cek Ukasa Gus ya Rasulullah. Kalau rek nyaritakeun ieu perkara lamun ieu perkara teh aya hubungan hakul ada jeung anjeun sok ucapkeun ku anjeun. Lamun teu berarti teu diteruskeun. Kumaha aya Ukasa? Caritana ieu carita. Cerita nyata hadis. Sa Ukasa ya Rasulullah ingat teh anjeun baheula basa nalika perang Uhud. Anjeun naik kuda kaula aya di penggeran anjeun ya Rasulullah. Anjeun mecutkeun pecut anjeun kana bujur kuda. Tapi teu kena kana bujur kuda mah. Sab kaula aya di tukangan anjeun ya Rasulullah sehingga eta pecut teu kena ka dada kaula. Kena kana dada kaula. Ya Rasulullah, kumaha tah lamun kitu? Kanjeng Nabi disebutkeun cucu damang. Bahkan diceritakeun para sahabat menyebutkeun riwayat Kanjeng Nabi pucat wajah. Kedamangan dalam. Sengaja bener ya Ukasa. Eta teh hakul adem antara kaula jeung anjeun. Oh Kanjeng Nabi. Anjeun baheula pernah kapecut ku pecut kaula. Ayeuna sok anjeun lakukeun sesuatu nu sarua jeung kaula ngalakukeun ka anjeun. Kanjeng Nabi. Oh para sahabat sadaya nyaksikeun madangkeun geus keul ka Ukasa eta si Ukasa. Wanian ka Kanjeng Nabi. Teu ningali Kanjeng Nabi ayeuna keur teu damang ka. Kumaha ya Rasulullah? Ukasa tambah tinggi, tambah suara tambah cari suara. Kumaha ya Rasulullah balik Tuhan kumaha ya Rasulullah? Kanjeng Nabi akhirnya mewarang Bilal. Bilal cokot pecut kaula tuh di Fatimah. Keur si Ukasa sina ngabalas karena kaula pernah melukai dada. Akhirnya Bilal padongkapan putra Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW Siti Fatimah radhiyallahu anha. Hei Fatimah mana pecut Kanjeng Nabi? Kaula dicandak ya ayeuna. Siti Fatimah nyebut karena dia pecut. Keur Kanjeng Nabi eta Ukasa rek balas rek mecut dada Kanjeng Nabi. Oh. Dikitu kanya ngadang cerita kitu Siti Fatimah nangis tangguh ka cida. Sedih. Ka cida pisan Ukasa piraku bapak kaula teh pecut dadana. Indah keayaan keur gering kitu. Bacakeun ka Ukasa kaula lamun dipecut mah. Mun dibalas lamun baheula pernah Kanjeng Nabi pernah mecut dadana Ukasa. Kaula aya dada kaula Siti Fatimah. Kaula budakna anu dikasih ku Kanjeng Nabi pecut dada kaula. Macam tadi kita mencerita ini baik. Akhirnya cik Bilal, hai Fatimah, suruh Kanjeng Nabi iya mah urusan Kanjeng Nabi, jeung Ukasa. Akhirnya dicandak kita pecut ku Bilal. Dipasikeun ka Kanjeng Nabi. Ukasa dipasikeun ka Bilal, sok Bilal. Esok kan ka Ukasa, sok Ukasa. Poe ayeuna tuntaskeun hakul adami urang kaula ti anjeun. Dipasikeun ka Ukasa eta pecut. Kanjeng Nabi masih di mimbar. Ukasa aya di handap masih di handap. Bener eta. Ukasa nyokot pecut. Sawa kaula ka Kanjeng Nabi. Kaula aya rek maju. Akana nyokot pecut tangtung. Dihadangan ku sahabat Abu Bakar. Wanianan mana Ukasa?
Mulai macam-macam kaulah pang pertama manusia posisi Islam kaulah pang pertama iman kakaknya Nabi kaulah. Mun anyarek macut dada kaulah. Kanjeng Nabi ngomong gitu. Hai sahabat Abu Bakar itu kudu gitu. Geus yang urusan kaulah yang ukasa. Anya sahabat Abu Bakar nuju kan calik sahabat Abu Bakar. Oh, amah mana katentang tahu kasut. Kaulah ayeuna ngabalas ka anjeun aya Muhammad. Maju salengkah dihalangan ku sahabat Umar. Sahabat Umar saya kasih galak ya. Mana walian mangkeluk sih. Urang kitu urang. Kaulah paheula pernah memang sempat benci ka kanjeng Nabi, ngewa ka kanjeng Nabi. Bahkan kaulah sempat paheula rek mayan kanjeng Nabi. Tapi ayeuna kaulah pasti beda ka kanjeng Nabi. Mun maneh wani-wani rek maksud beda kanjeng Nabi, sok lengkahan heula mayat kaulah. Tu sahabat Umar, kok kau dipayahan maneh. Kanjeng Nabi kan gitu, kanjeng Nabi. Akhlak nu kacida hade kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Sahabat Umar teu kudu. Geus sieu urusan kau aja ukasa. Sahabat Umar cari. Maju deui ukasa. Dihalang deui ku sahabat Ali. Sahabat sedaya. Hai ukasa tenggol kau. Darah kau sama jeung darah kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Kan Sayyidina Ali teh pan alona kanjeng. Kaulah darah nasarua jeung kanjeng Nabi. Lamun anjeun ayeuna rek pecut dada kanjeng Nabi, sok pecut dada kaulah. Kanjeng Nabi sahabat Ali itu kudu kitu. Bahaya bakal urusan kaulah jeung ukasa. Akhirnya sahabat Ali cari ukasa langsung maju diri. Pas maju naik ke mimbar deket mimbar pisan sahabatan ayat incuna saha munculna kanjeng Nabi teh Hasan Husain nangtung duanana ngajega ngahalana ukasa mun anjeun memang pernah aya hakul ade jeung aki kaula ya kaula teh cucu mimpi kanjeng ku kanjeng Nabi sok pecut dada kaula kabeh duaan ieu tong nepi ka wani-wani mencut aki kaula. Kanjeng Nabi menyebutkan hai ukasa hai cuk unci kaulah baik teu kudu yang mau urusan kaulah cuk ukasa. Oh benar ukasa mereka tantang teh pas sakat mimbar ukasa nyebutkan ya Rasulullah kumaha rek mencut anjeun ya mah jauh anjeun di kaulah dihandap sok turun ka dieu handap wanian itu cekek we nah, orang kanjeng Nabi nya ukasa kaulah bakal kehandap. Dan kalian terdamang kanjeng Nabi tuntun ku para sahabat turun ti mimbar, turun ke handap ceket ukasa. Ukasa nyebutkeun ya Rasulullah kaulah teh baheula teh teu make baju. Kapacut anjeun teh. Dada kaulah teh teu make baju, teu tutupan. Ayeuna ge anjeun mau dibuka. Oh, kanjeng Nabi walian gitu. Malah gitu. Hanya itu dibuka dari kanjeng Nabi. Disebut riwayatkan kacida indahna jasad kanjeng Nabi Rasulullah SAW. Para sahabat sadayana menyebutkan terkesima melihat jasad kanjeng Nabi Rasulullah SAW. Dibuka dadana terus dibuka dadana terus menyebutkan sok ukasa. Ayeuna mah baheula kaulah pernah mencut anjeun kapecut anjeun dada anjeun sok ayeuna mah jadikeun tuntutan anjeun teh pecut dada kaula. Kumaha teh ukasa diceritakan eta ukasa wah ibu lain mencut kanjeng Nabi nalika ku kanjeng Nabi kita mencut dada kanjeng Nabi eta ukasa ngagabur kanjeng Nabi nyium dada kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Ya Rasulullah kaulah moal tega. Kaulah moal mungkin bisa melukai anjeun ya Rasulullah. Anjeun teh manusia nu kukula paling dipika cinta ya Rasulullah. Hampura kaulah ya Rasulullah. Kaulah mah kieu teh
Sabab kaulah buka cita-cita yang nyium dada aja ya Rasulullah. Kaulah maka kesiak itu kesab kaulah yang meluk aja ya Rasulullah. Anjir makhluk lebih kasih aku kaulah ya Rasulullah. Digabungkan di Nabi Muhammad Rasulullah. Diciuman dada aku kasihkan di Nabi Muhammad Rasulullah. Anjing yang rano janjikan bahwa anjing pernah nyeritakan yang sahaja anu pantal kulit jeung kulit kanjeng Nabi Muhammad maka pasti haram abus kana neraka Allah Subhanahu wa taala. Ya Rasulullah kaulah masih abus kana neraka ya Rasulullah. Mata kaulah ngahajang kana geus ieu teh tujuan kaulah teh kana sieun kana neraka. Kaulah hayang antar kulit kaulah sareng kulit anjing ya Rasulullah. Digabung dicium. Kecintaan ukasakan dari Muhammad Rasulullah SAW. Kanjeng Nabi tersenyum. Ibu dan para sahabat, hai para sahabat sadaya, saksikan namun ayah yang apal ahli surga tinggal ukasa. Hai para sahabat namun ayah yang apal umaha ahli surga teh tinggal ukasa. Sadaya sahabat nangis sadaya, terharu terkesima melihat umah kecintaanku kasarkan jadi Muhammad Rasulullah SAW. Bahkan diceritakan akhirnya saraya para sahabat hadir dinya memeluk mencium berasa dekat jadi Muhammad Rasulullah SAW. Tapi akan jadi Muhammad Rasulullah SAW hanya ngabebaskan hakul adanya. Para nabi jeung rasul termasuk kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW manusia pangagung namun mungkin aya dosa karena kanjeng Nabi Muhammad dijaga dari segala perbuatan dosanya. Hikmahna urang ayeuna kumaha kecintaan urang kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Bapak Ibu, atas sejauh mana kecintaan urang kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Maka Rasul, para sahabat, para tabi'in, para ulama kalau lamun mudahan lamun ningali sirah seueur para ulama baheula ulama-ulama sampai habis hartana tujuanna ngan saugeung ngayakeun muludan berbahagia mencintai kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Seueur cerita para sahabat para ulama nepi ka ngaluarkeun hak nu kasih dalobana pikeun merayakan maulid kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Orang teu sabaraha bahwa orang teu sabaraha jauh orang ngomong kecintaan orang kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kanjeng Nabi pernah cerik pemikiran umatnya. Kanjeng Nabi pernah nangis mikiran orang kumaha engke di akhirat engke. Tapi orang mah nepi ka ayeuna can pernah orang jatuh mata air mata orang jatuh karena kecintaan orang kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ibu bapak pernah tuh orang nangis benar karena didorong ku cinta orang kanjeng Nabi Muhammad SAW. Pernah enggak? Mata dengan langkungan ia mudah-mudahan berurus Pak Aris sekolah warga mudah-mudahan adanya syafaat kita semuanya. Mudah-mudahan perayaan muludan ini bapak sadayana khusus sahibul hajat sadayana orang dia sadayana mudah-mudahan kayak berkahna salawat akan Muhammad Rasulullah. Mudah-mudahan orang sadayana muhadir dia mutahadir dia orang dia cipulu sadayana mudah-mudahan kayak berkahna awsal salawat akan dari Muhammad Rasulullah. Atau ente, bapak kata ente, ibu kata ente, panjang teh seperti eta punya tahu kisah, soal kisah sebenarnya mah. Kalau memuludan deh di saat abi nyaritakeun kisah deh gitu ya. Tapi panjang teh cari masalah ya mau, lebih kasih itu mau beres satu paris. Si jiwa kalau ini mudah-mudahan ya ibarat ke orang menambah kecintaan orang kanjeng Nabi SAW. Wasilah lagi, tapi mentakna orang malain jalan tukang ibadah. Jauh kurang para sahabat, kurang malain jalma alim, kurang jalma awam. Kumaha carana urang ngadeukeuh kanjeng Nabi di antaranya dengan berbahagia, bagja. Nyata peringati kelahiran kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Kalayan diaoskeun pirang-pirang shalawat kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Mudah-mudahan berkah saudara. Segitu ya kalalah. Orang tawasul keras. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ta'ala syafa'at Rasulullah wa ala hadihi niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy
إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى حضرة سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولجميع إخواني من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين المخلصين ولجميع الملائكة المقربين وصل إلى حضرات شيخ القادر الجيلاني لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصل إلى حضرة أمة المجتهدين وصل على الشفيع الملك وعن أبي عمالي وصل على النبي ونبي وصولي وبالعيم ونفعنا بعلومهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولجميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها وصل إلى حضرته. وإلى روح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخنا وأساتذتنا ولمن اجتمعنا هاهنا بسبب ولأجله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. صلوا على النبي محمد صلى الله عليه. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب بلغ
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلوا على النبي محمد صلى الله عليه يا رسول الله سلام عليك يا ربي وعشاني وعدارك
الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء بسم الله العلية صلى الله عليه. مستمرا فيض البركات على ما أناله وأولاه صلى الله عليه. أني بحمد موارده سائغة هنية صلى الله عليه. نضيا من الشكر الجميل مطايا صلى الله عليه. صلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية صلى الله عليه. المنتقل في الغرر الكريمة والجبال صلى الله عليه. وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العطرة الطاهرة النبوية صلى الله عليه. الصحابة والأتباع ومن والاه صلى الله عليه. وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية صلى الله عليه. من الغواية في خطط الخطأ وخطاه صلى الله عليه. وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا صلى الله عليه. ناظما من النسب الشريف عقدا تحل المسامع بحلاه صلى الله عليه. واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية صلى الله عليه. إنه لا حول ولا قوة إلا بالله صلى الله عليه. أمطر اللهم مطره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وبعد فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله الثانية صلى الله عليه. بن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي انتمى الارتقاء العليا صلى الله عليه. ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قطاعة القصية صلى الله عليه. أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المعترم فحمى حماه صلى الله عليه. بن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية صلى الله عليه. وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضاه صلى الله عليه. ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية صلى الله عليه. وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه صلى الله عليه. ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان عليه السلام. وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية صلى الله عليه. ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه صلى الله عليه. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية صلى الله عليه. إلى الذبيح إسماعيل
إسماعيل نسبته ومنتماه صلى الله عليه فأعظم به من عقد تعلقت كواكبه الدرية صلى الله عليه وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى صلى الله عليه نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية صلى الله عليه أورد الزين العراقي والده في مولده الهني ورواه صلى الله عليه حفظ الإله حفظ الإله كرامة لمحمد جده عبد المطلب وبنيه عبد الله صلى الله عليه عبد اللهم غفره الكريم بعلم شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولما أراد الله تعالى حقيقته المحمدية صلى الله عليه وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه صلى الله عليه نقله إلى مقره من صلفة آمنة الزهرية صلى الله عليه وحصل القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى صلى الله عليه ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية صلى الله عليه وصبا كل صب لهبوب نسيم صبا صلى الله عليه ومزيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسية صلى الله عليه وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جنى صلى الله عليه ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية صلى الله عليه وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه صلى الله عليه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودواب
الربانية صلى الله عليه ولهج بخبره كل حبر خبير وفي حلى حسنه تام صلى الله عليه وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية صلى الله عليه وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه صلى الله عليه اللهم قبره الكريم بعرف شريف من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية صلى الله عليه هي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله كان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية صلى الله عليه وكان فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه صلى الله عليه ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية صلى الله عليه الزمان أن ينجلي عنه صدى حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية صلى الله عليه ودها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سماء محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلوا على النبي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك ويا نبي سلام عليك
على سيدنا وحبيبنا وشفعنا وكريمنا مولانا محمد وسلم. ورضي الله تعالى عن كل ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بجاه نبيك المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا ويسر أمورنا وفرج همومنا واكشف همومنا واغفر ذنوبنا واقضي ديوننا واصلح أحوالنا وتقبل أعمالنا وانصر حجتنا وأنس وحشتنا يا الله. اللهم بجاه نبيك المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم يا الله. اللهم يا ربنا طهر قلوبنا من كل وصف يبعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وامتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اقذف في قلوبنا رجاك واخرجنا عمن سواك حتى لا نرجع بعدك يا الله. اللهم اجعلنا إيمانا سراجا ولا تجعلنا إيمانا مستدرجا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا بما رجوتنا. اللهم اهدنا بما رجوتنا. اللهم اهدنا بما رجوتنا. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم ونستغفرك من كل ما تعلم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم يا حفيظ يا نصير يا لطيف يا وكيل يا الله. اللهم إنا نسألك ألف قوة وألف بركة وألف نعمة وألف رحمة وألف دواء وألف رزاق وألف مغفرة وألف علم نافع وألف عجلة وألف سلامة في الدين والدنيا والآخرة يا الله إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك أن تعافينا في جميع البلاء والبلوى الوارد من الأرض والنازل من السماء إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. وكذلك بالمسلمين والمسلمات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. رب عما يصفون وسلام على المرسلين محمد والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بفضل ولوالدي وللمؤمنين آمين. Ali.
صلاة الله على طه اليماني شفيع الخلق في يوم القيامة الصلاة على طه اليماني شفيع الخلق في يوم القيامة
Mana suaranya kok? Ad-dinu lana Mana
lanjut. Oh mangga. Allahumma shalli wa sallim barik alaihi wa alihi wa sahbihi. Ya. Untuk sejati begitu nyata di hati cinta selamanya Turip putih. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum.
berkorban prajurit pembela Rasulullah kita untuk agama kita untuk negara dalam merawat kita komat jiwa untuk hidupkan mana dia sampai negara untuk agama dan negara kita kematian keluarganya.